Bismillahirrahmanirrahim. 5. Ad-dam alladzi tarahul hamil. Darah yang keluar dari wanita hamil. Idza ra'atil hamilu daman. Nalika wanita hamil maka ningali getih. Yasluhu ayyakuna haidon anu eta getih teh patut dijadikeun haid. Tidak kurang 24 jam, tidak lebih 15 hari. Itu yasluhu ayyakuna haidon. Bi an balago yauman wa lailatan tuh. Sampai sehari semalam. Fal azhar menurut kaul anu paling dohir tina pirang-pirang kaulna Imam Syafi'i annahu haidun. Haid. Artinya darah yang keluar dari wanita yang sudah imkan masuk usia haid itu dihukumi haid ketika cumpuan sesuai jeung spek. Haid rek hamil rek teu hamil. Hamil teu ngaruh, intinya itu. Naon sababna? Sabab dalil nu aya dina Al-Qur'an jeung hadis sifatnya umum, li umumil adillah, dalilnya umum. Ngaran-ngaran getih keluar tina farji awewe ya secara umum ya haid saja. Ari imkan mah haid. Da dina dawuhan Allah taala, qul huwa adza, eta teh henteu khusus jang anu kosong beteungna, kosong kandungan. Dawuhan Nabi alaihi salatu wassalam, inna damal haid aswadu yu'rab, itu kan umum. Artinya umum tuh khusus dalil etate bagi wanita yang kosong rahim. Lihat karena catatan kaki di bawah. Wa muqabilul adhar. Perbandingan kaul adhar mengatakan annahu laisa bihaidin, wanita hamil keluar darah lain haid. Kaul pembandingnya bal huwa hadasun daim, ayat macana daimul hadas itu. Berarti getihna ya getih biasa saja, bukan haid. Kasalisil baul juga anu beser we cenah, ngan beserna beser getih. Cek muqabil adhar alasanana li annal hamla yasuddu makhrajal haid, sabab reuneuh nutupan nyocokan kana tempat kaluarna haid. Lamun ngatur logis mang, saya lebih logis ini sebenarnya. Lebih logis ini. Komo lamun diadekeun kana dunia kedokteran. Dulu waktu seminar di Akademi Kebidanan, salah satu yang digugat habis-habisan ku para bidan ya ini. Nah, bidan kan makanya logika. Cek ilmu kedokteran gak mungkin Pak Ustadz. Wanita hamil keluar darah. Karena menurut medis bla bla bla. Jangan, karena gini. Kan rahim seorang wanita, mulut rahim wanita itu, ketika sudah ada sperma yang masuk ke dalamnya itu kan langsung tertutup. Mulut rahim kan langsung tertutup. Makanya nggak ada istilah naon secara medis ya, ini secara medis. Nggak ada istilah anak lahir kemudian bapakna duaan atau tiluan, nggak ada. Ngan bapakna saha teuing ya aya eta teuing saha mah. Ngan adapun culina siga si Jaed, irungna siga si Umar, dabuhan awewena asal nang karak saha we nu hayangkeun. Karena apa? Ketika sudah masuk sperma satu ya sudah tertutup.
Kungsi abdi ningali dina YouTube proses pembuahan dalam rahim seorang wanita itu. Hayang nyawa ai head teh kumaha proses sampai keluar darah head oh kieu kieu. Serak kitu we ungkonya. Teu di jero-jero. Dari dokter aing. Wa qad ja'ala dalilan ala baro'atir rahmi karena head cenah. Itu dijadikan sebuah dalil yang rahim kosong. Lamun rahim kosong berarti teureuneuh. Satu sisi head adalah dalil karena kosongna rahim. Ngaran-ngaran head berarti kok rahimna kosong. Satu sisi kok ini bisa ada orang hamil berarti eusian tapi head kan pegedug. Cek Muqabilul Adhar. Fadalla ala annal hamil la tahidu sehingga nuduhkeun bahwa wanita hamil moal head. Oleh karena moal head, wanita hamil lamun keluar darah, lain darah head, cek Muqabilul Adhar. Tapi ditemal ku kawal adhar. Bener kaharti Muqabil, kaharti omongan mana kaharti Muqabil cek adhar. Padahal kalau Imam Syafi'i kan lamun dianggap dua orang berbeda ya. Kaharti bahwa wanita hamil teu mungkin head bahwa head nuduhkeun kana kosongna rahim bahwa wanita hamil rahimna tertutup muhun tapi eta teh euy ajaba anhu bi annahu innama hukima bi bara'atir rahmi amalan bil ghalib galibna teu pasti teu jadi dijawab ku Adhar galib galib nama kitu teh galib nama awewe head awewe hamil teu head galib tapi teu pasti ya tetep pada akhirnya kita akan tunduk dengan kaul Adhar yang menyatakan bahwa wanita hamil ketika keluar darah dan memang imkan itu dihukumi head karena sesuai spek head ya sudah hukumi saja head. Dan saya ikut kaul Adhar itu karena saya mengalami istri saya 9 bulan itu tiap bulan ya normal biasa keur anyar baheula kawin biasana anu gitu teh lemah kandungan karena dulu waktu saya nikah ibu Nasi Nehal kan baru usia 16 tahun abdi 25 itu 16 waktu hari itu keur mujeunna imut-imutna wah surang mus ya gitu mah geus usia 25 itu kan awewe geus masuk usia was-was kan lalaki geus 30 mulai was-was geus teu puguh cabak tah nu batuk eta geus asusia was-was abdi cenah maksudna gitu paham ya jadi darah yang dilihat oleh wanita hamil ari kitu mah patut memang dihukumi head sesuai jeung spesifikasi head, batasan-batasan head, ya sudah, katakan saja bahwa itu adalah darah head. Kagenep. An-niko al-mutakhallil baina dima'il haid. Bersih anu aya di sela-sela darah head. Idza ra'atil haid nalika wanita head melihat yauman daman tanggal hiji kaluar getih wa yauman nikoan sapoe eureun eueuh darah aw saatan daman sajam kaluar getih wa saatan nikoan sajam eureun eueuh pisan bersih ya. Niko itu bersih bukan suci ya, bersih. Itu keluar darah maksudnya. Fala khilafa fil madhab, teu khilaf dina madhab. Menurut madhab, gak ada khilaf bahwa darah, bahwa hari-hari nu keluar darah itu hukumnya. Tanggal hiji keluar darah, tanggal 2 eureun, tanggal 3 keluar darah deui.
teu khilaf tanggal hiji jeung tanggal 3 adalah head. Tanggal hiji jeung tanggal 3 head ittifaq fil madhab. Anu ikhtilaf adalah tanggal 2. Kayak dijelaskan itu kan. Nganu jelas tanggal hiji jeung tanggal 3 ayyamiddam, hari keluar darah. Itu dihukumi enggak khilaf. Ittifaq fil madhab. Satu. Terus deui wala khilafa, teu khilaf deui. Artinya ittifaq. Annaha idza ra'atin niqa, nalikan ningali bersih di tanggal 2. Tanggal 2 kan bersih. Yajibu alaiha antagtasila, wajib adus puasa, saum, salat, lalakina meunang ngawati. Nah iya. Karena sebagian paham ketika awewe ngaluarkeun darah, biasana misal head 7 hari. Biasa head 7 hari. Ari ayeuna tanggal hiji keluar darah, tanggal 2 keluar darah, tanggal 3 eureun. Ada sebagian paham tanggal 3 tong salat. Naon sabab da engke bakal keluar deui, da osok 7 poe. Wah ini paham sesat itu. Wah, lain sesat. Gagal paham. Wah ini la khilafah loh. Ittifaq tuh. Tirang laras. Jadi tong pusing karena kebiasaan head. Sekalipun mungkin Anda biasanya normal 7 hari 7 malam. Ayeuna karek mah 3 poe, tanggal hiji, tanggal 2, tanggal 3, tanggal 4 eureun ngal bakal salat da biasana ge sok 7 poe buat ke bakal kaluar deui bangun teh teuing sore teh euna kumaha. Hor itu lohor teh salatnya. Ketika datang niko ittifaq fil madhab salat adus. Puasa. Asongkeun ka salaki. Nah, sabab ketika tanggal 4 berhenti, contoh saja tanggal 4 itu. Li anna zahir baqo utuhri wa adamu muawadatid dam. Sabab cek dohir nalika tanggal 4 berhenti, ya sudah berarti darah cuman sampai tanggal 3. Tanggal 4 kayak itu mah udah, mudah-mudahan bakal suci gitu be. Kudu sok jadi dukun. Oh kadekan. Neng. Bebeb awal. Artos 150. Itu kemang. 150 nih. Man. Iya sih. Tak kadapurkeun, tak kabi neng tak artosna. Itu si babah hayang manuk cina. Alhamdulillah sasi saum ayeuna kaping hiji bade ngayakeun sanlat khusus anak usia SD nu daftar bade ngiringan mah yang daftar sudah 200 orang lebih di situ di tematik. Ngobrol lucon ngobrol sareng Habib Albarom ieu nu nyumbang kanggo masjid ya. Babah cenah rek make bahasa Arab situ ngarti. Paling mana nyahoana anta majnun. Bahlul eta. Uing rek sanlat loba nu udah laptor terus 200 leuwih. Kan hayang gratis daang rek di Paraban moal
keluarkeun hadis saeutik jalma anu mere buka ka puasa tuh kok jelema ka ajripa ilihi jadi mere buka kanu puasa sarua jeung ganjaran migawe puasa jadi babah mah teu kudu puasa terus step berapa orang nyanung sepuguh 200 orang sabaraha poe 15 poe sabaraha sapoe na dahar ya anggap sekali dahar 5.000 ge mah dikolektifkeun berarti saurang sabaraha sapoe 10.000 kali 200 2 juta jadi sabarahaun 15 poe ya geus yeuh ke ka dieu ai bieu ngawe abis bahasana lamun make kamus geus moal kahartina kamus bahasana Ustad Deden laut takarrom tak ta'al ilal fila listilami mablagi ibtori soim ngerti itu sih ngerti kan laut takarrom tak non Ustad Deden laut takarrom tak ta'al ilal fila listilami mablagi ibtori soim laut takarrom tak cek mun tiasa mah mun ceuk bahasa urang mah Ustad Deden mun tiasa ta'al kadieu ilal pila kapila panajana di pila listilami teh iftial biwazni iftial listilami krono araya narima mablag itu perhitungan jumlah listilami mablagi ibtori soim karena untuk menerima perhitungan jang mere buka nu puasa dijawab ku abdi ba'dal asri insyaallah ngajawab deui insyaallah la tansa Ustad Deden lobbet hayang manuk lobbet lakin yajib yakunu zawaj ngan wajib salaki kumaha maksudna wajib salaki oh zawaj teh sajondo sia teh lain salaki lakin yajib antakuna zawaj kumaha aja mesen heula tuh meunang lapetna gitu tok anu di imahna tuh bisa daang daus kira-kira di imah bisa daang mending di tematik ke bulan puasa wujud kidam bako eta apa larana aja guys guys suka itu kadieu jadi kita kumaha nalika keur waktu ngaluarkeun darah kemudian niko teu hilap ittifaq fil madhab lamun saat adus salat puasa ngadengkak sabab ceuk dohir ya memang berhenti ceuk dohir tidak akan kembali efek kembali deui nyakeun bahaya tuh berarti fabana tanggal 4 eureun ya sudah adus tanggal 5 keluar deui ya sudah berarti 1 2 3 head tanggal 5 head tanggal 4 niko di antara dua darah head itu terjadi khilaf ulama ngan menurut kalau adhar niko di antara damain di antara dua darah itu dihukumi haid tapi itu ittifaq nyata anu disebut kawal sahab jeung kawal talpek teh tapi kalau muktamad kan kalau sahab bahwa niko bayana damain dirad sahab teh dirad hukuman head hiji 2 3 keluar darah tanggal 4 berhenti tanggal 5 keluar deui ya udah tanggal 4 rad we hukum head itu menurut kaul adhar wah talafu nu khilaf ulama adalah fin niko dina niko allazi yakunu baina dammail haidatain anu aya di antara dua head berarti tanggal 4 wal adhar menurut kaul adhar bahwa tanggal 4 niko nu di antara dua getih haidun adalah head bisyuruti taliyah dengan syarat nu rek disebutkeun berarti kieu hiji 2 3 keluar getih tanggal 4 eureun tanggal 5 keluar deui berarti kumaha? Berarti head berapa hari? 5 hari. Berikut jeung niko na anu tanggal 4. Itu menurut kaul adhar.
Ketika tanggal 4 berhenti, adus tong, adus, sholat, mun waktuna puasa, ittifaq. Paham ya? Sholat, ittifaq. Tanggal 5 pek keluar deui. Nah, sholat nu dilakukeun tanggal 4 cek kawal muktamad adhar teu sah. Puasa nu dilakukeun tanggal 4 cek kawal muktamad teu sah. Cek kawal muqabil adhar berarti sah. Kan cek muqabil adhar tanggal 4 tidak dihukumi haid. Niko baina dammain teh. Itu saja. Jadi yang membedakan antara kawal adhar dan muqabilul adhar itu ketika tanggal 5 keluar lagi, apakah puasa, sholat yang dilakukan tanggal 4 sah atau tidak? Cek muqabil adhar sah, cek kawal adhar teu sah. Karena cek kawal adhar tanggal 4 niko baina dammain dihukumi haid. Adapun ketika nincak tanggal 4 bersih niko ittifaq kudu adus, sholat dan puasa. Karena teu nyaho isukan teh keluar deui henteu. Wong juga Kang Dani pos dukun. Ulangi, bahwa niko baina dammain menurut kawal adhar dihukumi haid dengan 3 syarat. 3 apa 2? 2 syarat. Dengan 2 syarat. Naon syaratna? Ya syarat niko baina dammain dikatakan sebagai haid. Nu kahiji ala yujawiza majmu'ud dima ma'an niko khamsata asyar yauman. Getih jeung niko mun dijumlahkeun teu leuwih 15 poin. Itu syarat. Saya contohkan. 1 dam, tanggal 2 niko, tanggal 3 dam, tanggal 4 niko, tanggal 5 dam, tanggal 6 niko, tanggal 7 dam, tanggal 8 niko, tanggal 9 dam, terus tanggal 10 niko, tanggal 11 dam, tanggal 12 niko, 13 dam, tanggal 14 niko, tanggal 15 dam, geus we urang. Jumlah niko jeung dam 15. Ya sudah, berarti dia haid 15 hari. Berikut jeung hari-hari nikonya. Fa in jawazal khamsata asyar. Nah, ya. Lamun jumlah dam jeung niko teh mentas 15 wa kana muttasilan bidamin qoblahu. Ayo tah di mana eta darah bertemu dengan darah sebelumnya, artinya di tanggal 15 ke 16-nya itu nyambung. Paham tuh? Duh, sok cangkel kita sok hayang make InFocus aja gitu. Contoh kieu meureunana. Kita berbicara dari jam 6 pagi ya. Tanggal 1 jam 6 pagi keluar darah sehari semalam. Tanggal 2 berhenti sehari semalam. Dari jam 6 pagi semua. 3 keluar, 4 niko, 5 dam, 6 niko, 7 dam, 8 niko, 9 dam, 10 niko, 11 dam, 12
niko, 13 dam, 14 niko, 15 dam. Luncat dam 15 karena tanggal 16. Kemudian di tanggal 16 niko lagi. Tapi niko nanti jam 7 tanggal 16. Berarti ada nyambung dam dari tanggal 15 ke tanggal 16. Tanggal 16 niko, tapi aya daman saeutik nyambung kanu tanggal 15. Wa kana muttasilan. Mun kitu mah fahadhi imro'atun mustahadatun, awewe nu kitu adalah wanita istihadoh anu campur aduk antara haid jeung sucina, dina menetapkan hukumna kudu dikembalikeun ieu status istihadoh naon. Berarti anggap B eta awewe keluar darah 16 hari. Karena mutasil ti 15 ka 16 na damna. Beda ada jengkil. Fasbil. Terakhir itu berarti 14 niko. 15 dam. Pas. 15 dam. Eureun. 16 niko. Teu nyambung antara 15 16 na teu nyambung dam. 16 bener-bener niko dari jam 6 pagi. 17 dam deui. Maka hari kitu mah head 15 hari. Tanggal 16 na berarti lain niko. Naon? Tanggal 16 na berarti lain niko. Naon atuh tanggal 16? Tuh run suci. Tanggal 17 istihadoh mun keluar getih. Sabab keluar darah di masa suci. Ari suci minimal kudu 15 poe. Ari ieu karek sapoe. Nah ini nih. Amma idza lam yattasil adamu bidamin qoblahu. Teu mutasil getihna teh. Ti 15 ka 16 na. Berarti tanggal 16 dari jam 6 pagi dia niko. Fa inna hadhil mar'ata, berarti ieu awewe alaiha baqiyatu tuhrin, boga sesa masa suci. Fatu kamilu sok sampurnakeun sesa suci na lamun aya leuwih keneh berarti head anyar. Berarti lamun misalnya tanggal 16 berhenti, tanggal 17 keluar deui, 18 keluar deui, ya sudah eta mah istihadohna nu 17 18 1 sampai 15 dihukumi head. Paham tuh? Paham tuh? Berarti paham selama ini yang menyatakan aya awewe keluar getih 20 poe yang dihukumi head 15 poe ti hiji nepikeun ka 15 ti 16 ka 20 dihukuman istihadoh. Saya setuju dengan catatan darahna pas 15 hari, pas geus 15 hari ngalaman saat heula di tanggal 16 sekalipun saatnya hanya 1 jam. 1 hari lila teuing. Berarti dia baru tuhrin 1 jam, sedangkan akal tuhri 15 hari, karek sajam geus keluar deui. Ya sudah, berarti darah yang keluar di tanggal 16 itu adalah darah yang keluar di masa suci. Karena dari 16 sampai 30 harus suci. Da karek beres ieu 15 poe head. Sehingga kalau keluar darah di masa suci narana istihadoh. Sabab nu ngaran istihadoh teh darah yang keluar selain ayyamil haid. Di antara selain ayyamul haid teh ayyamut tuhri. Paham teu? Pira ku aing geus sentak can paham kana itu? Ah cenah Kang tuh paham nih itu asariut. Uing mah 11 tahun di Lirboyo teu ngarti. Komo yang 4 poe. Lain 11 tahun geus 14 tahun wong geus kawin. Ngarti ieu abdi geus kawin mah. Total teu ngarti. Karena apa? Dulu diajarkan di Lirboyo diajarkan. Ya anatun nisa teh paden ya.
diajarkan. Cuman waktu belajar itu saya merasa waktu itu, nah aing makin ngajar nu kieu men ge moal. Masih loba nu penting aing nu lain. Jadi mikirna kan nu lain anu kira-kira penting cek saya. Enggak penting ieu mah. Nek balik ka ieu mah. Anu pangheulana loba nu nanya teh. Alpiah teu kapake balik kami mah teh. Johar Maknun teu kapake, Juman teu kapake. Naranyakeun teh nu kararieu. Aduh, cek teh. Gengsi atuh aing balik pesantren 14 tahun tuh bisa ngarang. Nyerakeun bae. Aduh. Jadi lamun dikira-kirakeun ayeuna henteu ngarti, nya wajar bae tuh. Pat poe. Jadi jumlah niko jeung dam ulah leuwih 15 poe. Maka niko baena damail head dihukumi head. Kedua, Allah yang kuso majmu'ud dima'an aqallil haidi. Niko baena damain dihukumi head syarat jumlah darahnya tidak kurang 24 jam. Fa idza naqasa majmu'ud dima lamun jumlah darahna kurang tina sapoe sapeuting kurang tina 24 jam fa hadzal dam maka darahna dam fasad istihadoh komunikona damna ge lain dam head kan meureunnan niko dihukumi head itu kalau terjadi baena damail haid di antara dua darah head. Lamun darahna kurang di 24 jam berarti darah head lain. Darahna ge lain head komo niko. Nah. Tuh, contoh-contoh tinalikeun. Wa ilaika amsilatan tatbikiyah. Contoh-contoh kasus bieu. Misalun, contoh, tengatkeun. Laoroat salasata ayamin daman wan kotoa. Kudu nama mawa buku nulis coba. Tapi gak ada percaya lah sepala linter. Zaman abdi hese. Kira-kira teu ngarti kayak puter deui dina aliti som TV. Wah, ingat tuh bener ya. Laoroat salasata ayamin daman lamun hiji awewe ningali 3 hari getih 1 sampai 3 tanggal 1 sampai tanggal 3 berarti kasarna tanggal 1 sampai tanggal 3 keluar darah wan kotoa eureun we tanggal 4 eureun 5 eureun 6 eureun 7 eureun 8 eureun 9 eureun tuh 5 ti 4 sampai 9 in kito eureun sumaja aha terus datang deui ka eta awewe getih teh pil asyir tanggal 10 keluar deui darah wan kotoa eureun teh geus sakitu 1 2 3 keluar darah 5 sampai 9 berhenti tanggal 10 keluar darah lagi 11 selanjutnya eureun fasala satul ayyamil ula tanggal 1 sampai tanggal 3 wal asir dan tanggal 10 1 2 3 10 tanggal itu haidun head bila khilafin ittifaq ulama karena itu adalah ayyamid dam hari-hari darah wan niko alladzi bainahuma bersih nuan di antara keduanya berarti tanggal 4 sampai tanggal 9 haidun eta ge disebut haid sabab mengikuti kana 1 2 3 dan 10 menurut qaul adhar karena niko baina damain nah li annahu tawaffarat fi syurut sabab cumpon syarat naon syarat cek tadi jumlah darah ulah kurang 24 jam jumlah darah
Ada 4 hari 4 malam. Terus wakana dzalik kullu fi dimnil khamsah, dan itu ada berada di dalam ruang lingkup 15 hari. Barusan ruang lingkupnya 10 hari kan? Tidak melebihi 15 hari. Berarti lamun aya awewe 1 2 3 keluar darah, 4 sampai tanggal 9 berhenti, tanggal 10 keluar darah lagi, maka dia haid 10 hari. Tapi ketika nincak tanggal 4 berhenti darah, dia wajib adus, wajib sholat, wajib puasa. Berarti lamun kasusna keur waktu Ramadan, tanggal 4 Ramadan dia puasa, tanggal 5 puasa, genep puasa, 7 puasa, 8 puasa, 8 puasa. Keluar di tanggal 10, aduh, ti 4 nepikeun ka 8 puasa nu kamari batal kabeh kudu dikodohan. Tapi diganyar ulah. Kalau mengikuti kalau adhar, wegah Kang, abdi mah moal ngodoan, geus ngilu kana muqabil adhar. Ayo sia. Mun wegah ngodoan ngilu kana muqabil adhar, yen niko baina damain bukan head. Berarti di tanggal 4 sampai tanggal 9 puasa yang ia lakukan sah, gak usah dikodoi. Perbedaannya nanti akan terlihat dina puasa antara kaul adhar dan muqabil adhar. Kalau dalam sholat tidak terlihat perbedaan. Tanggal 4 cek kaul adhar wajib sholat? Wajib. Cek muqabil adhar? Wajib. Itu wajib. Cek muqabil adhar? Wajib. Cek adhar? Wajib. Sholat di tanggal 4. Dua kan wajib. Cek adhar wajib, cek muqabil adhar wajib tanggal 4 sampai tanggal 9 kan? Ketika tanggal 10 datang lagi, berarti 4 sampai 9 dihukumi head. Tengaruna naon rek dihukumi head, rek teu dihukumi head paduli teuing, dihukumi head. Berarti salat kamari aing teu sah. Heuh gada teu kudu dikodoan. Da head. Bingung mah engke dampak dina puasa. Yang akan beda itu nanti dampaknya di puasa. Kalau mengikuti kawal adhar, ketika tanggal 10 keluar lagi teh, berarti puasa tanggal 4 sampai tanggal 9 dianggap tidak sah, wajib dikodoi. Kalau muqabilul adhar, puasa tanggal 4 sampai tanggal 9 teh itu wajib dikodoi sabab sah. Nah itu perbedaannya di situ. Makanya kenapa adhar lebih hati-hati. Mending kodoan cek aing. Wegah muqabil adhar. Gampang kan? Misalun contoh kedua. Laoroat fi yaumin sitta sa'ah wan qata'a summa fil yaumil khamis ra'at asra sa'ah daman wan qata'a pal jami dam mustihadatin aya awewe tanggal hiji keluar getih genep jam eureun. Keluar deui tanggal 5 10 jam geus sakitu. Teu eta mah kabeh dam istihadah atuh. Dam pasad. Naon sababna jumlah nangan 16 jam. Ari eta Kang nikona teh. Tanggal hiji kan keluar genep jam. Tanggal 5 keluar 10 jam. Ari eta kan tanggal 4, tanggal 2 3 4 kumaha? Tong boroning tanggal 2 3 4 nu nikona aya mudamna teu dihukuman head. Niko itu di hukuman head kalau terjadi bainal haid, baina damail head. Dong ini istiadah kurang 24 jam kumaha? Anna majibu addiman naqasa anil yaumi wal laila. 3. Laoroat sab'ata ayamin daman ningali getih 7 poe. Beureun mah. Berarti hiji teu ka 7. Sumajaaha addamu bisa disasar wasabi asar pek teh datang deui tanggal 16 jeung 17. Hiji nepikeun ka 7 keluar darah 7 hari. Eureun. Keluar deui tanggal 16 17. Berarti ada niko antara tanggal berapa? 8 sampai 15. Apakah nikonya dihukumi haid? Ya enggak atuh. Ayo wae.
Nah, sabab dam awal tanggal 1 dan dam terakhir tanggal 17 itu kan sudah di luar ruang lingkup 15 hari. Terus kumaha lamun gitu? Ya udah paddamul awal haidun, getih awal haid berarti 1 sampai 7 dihukumi haid. Wala yakunu an niko haidon, niko di tanggal 8 nepikeun ka 15 lain haid. Wasadi asar wasabi asar tanggal 16 17 itu kan masa suci. Nah, karena suci na karek sabaraha poe? Kok sapoe? Sucinya kan dari tanggal 8. Sucinya kan baru dari tanggal 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Baru 8 hari. Kira ku head deui eta tanggal 16. Kira ku head deui tanggal 17. Artinya tanggal 16, tanggal 17 itu masuk ayyamit tuhri. Hari-hari suci. Di mana minimal suci harus 15 hari. Digabungkan jeung anu tanggal jeung darah awal yang 1 sampai 7 itu nggak mungkin karena geus di luar kurungan 15 hari. Berarti geus eta mah head 7 hari. 1 sampai 7, 8 sampai 15 masa suci, 16 suci keneh, 17 suci keneh, da can jajag 15 poe. Kaluar darah di tanggal 16 17 eta damna dam istihadah. Nah, 8 sampai 15 make henteu disebut head li anna niko sabab niko tidak 8 sampai 15 lam yakun baina damai haidin, tidak berada dalam posisi di antara dua darah head, sabab yang tanggal 16 na lain head. Nah tuh wa inna ma yakunu baina damai haidin, niko bisa dianggap berada di antara darah head, niko bisa dianggap berada di antara dua darah head eta hanya pilhom sata asar lamun aya dina ruang lingkup 15. 1 sampai 5 darah, 6 sampai 10 niko, 11 15 darah. Tah mun kitu mah kabeh head 15 poe. Sabab aya dina ruang lingkup 15 hari. Wa hadza ari ieu laisa dimnal khamsata asar, tidak berada di dalam ruang lingkup 15 hari, sabab darah yang kedua keluarnya di tanggal 16 dan 17. Paham? Bolak balik. Misalun, contoh lagi. Laoroat asrota ayamin awewe ningali getih 10 poe ti hiji nepikeun ka 10 wan kotoa eureun 1 sampai 10. Sumaja ahadamu terus datang deui getih ba'da samaniati ayamin sabada 8 poe. Wastamarro tuluy eta getih tuluy keluar selama 12 poe eureun. Kieu meureunan 1 sampai 10 keluar darah, 11 sampai 8 berhenti, 11 sampai 18 berhenti, 19 sampai 30 keluar darah lagi. 1 sampai 10 darah, 11 sampai 8 niko, 19 sampai 30 darah. Nah, kumaha begitu? Fal asratul ayyam, 10 hari pertama 1 sampai 10 haidun eta haid. Amal isna asar yaumadamin 12 berarti nuti tanggal 18 sampai 30 nu keluar darah kan 19 sampai 30, 12 hari kan? Fala yumkinu ja'luha haidun, teu mungkin dijieun haid. Karena geus teu mungkin bisa digabung jeung 10 awal. Wa innama hadhil mar'ah 'alaiha baqiyatu tuhrin, awewe ieu boga sesa masa suci, sok sampurnakeun heula masa suci na. Wa mazada saleuwihna tina menyempurnakeun masa suci karek head anyar.
ya berarti hiji sampai 10 dihukumi head. Tanggal 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 masa suci. Berarti dia masih punya sisa masa suci nak karek 8 poe. Jejegeun lah masa suci. 19 masa suci. 20 masa suci sampai tanggal 25. Benar? Kan 15 hari. Berarti darah yang keluar dari tanggal 19 sampai tanggal 25 itu dikatakan darah istihadah karena eta darah aya dina masa suci. Darah yang keluar mulai tanggal 26 sampai 30 baru itu haid jadid. Berarti nu dihukuman haid dari 30 hari itu 1 sampai 10 haid, 26 sampai 30 head kedua 11 sampai 25 masa suci. Darah nu kaluar ti 18 ka 25 eta istihadah sabab darah keluar selain di hari-hari head eta mah hari-hari suci. Tapi hadhil masalah dina masalah nu bieu tak hudu minad damil jadid tuh tina darah nu anyar teh ti 18 ka 30 teh sok canak 7 berarti ti 18 sampai tanggal 25 tuh getih nu ti 18 nepikeun ka 25 damma fasadin darahna dihukuman dam fasad sabab takmilatan nyampurnakeun li aqalli tuhri minimal masa suci di antara head jeung head di mana suci nah karek ti 11 nepikeun ka 8 karek 8 poe kurang 7 poe deui nyokot tina hari-hari dam tah ti 18 teun ka 25 pan keluar getihna getih fasad istihadah wa ma bakia sesakna ti 2 genep ka 30 wa huwa al khamsatul awal ayam 5 poe ti 2 genep ka 30 haidun jadi dun eta head anyar resep bulat bulit resep gas naon teu kaharti ngobrol